Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadongeng deui mitra-mitra pemirtub di rancangan ku Mang Guru. Mang Guru bade mangdongengkeun deui neraskeun hanca carita anu katunda kalayan judul Nyalindung Kagelung. Ieu dongeng karangan Teh Aila Kansa. Panginten ayeuna teh nincak seri anu kagenep. Mudah-mudahan sasireun sabeunyereun ieu dongeng sing ngajantenkeun panghibur kana kalabu pangbabarah kana manah. Supados teu nyangkolong kana waktos, mangga urang sami-sami ngabandungan deui kumaha jujutan jucungna ieu cariyos. Sok kaparayun sadayana. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, ti poe ka poe Jang Aji jeung Neng Sarah beuki asa kasiksa batin, geus hese deui ngabalengbarkeun, geus teu bisa deui nyumputkeun semu. Saban poe duanana ngarasakeun gandrung liwung kabidangdung, ajamparing asih kapentang asmaragama, deudeuh geget mun padeukeut, sungkan rasa mun paanggang. Cai asa tuak bari, dahar asa tatal, sangu asa catang boboan, buruan asa layuan, bale gede asa rarehe, anu kabayang ukur imut anjeuna, kucang angge dina bulu soca. Itu anu karasa ku Neng Sarah jeung Jang Aji dina waktu kiwari. Beres sarapan isuk-isuk, Neng Sarah gegerewan ka indungna. Ibu. Ih, aya naon, Neng? Cek Bu Haji nyamperkeun kaluar. Ibu, mobil Neng bana kempes, jabato siang. Bade mangkat kumaha atuh, Bu? Keur kitu, torojol Jang Aji ti jero imah. Kunaon, Neng? Iya, kempes bana, jawab Neng Sarah. Kituna teh bari maledogkeun imutna. Nya geus we atuh dianterkeun ku Mang Jaja, cek Bu Haji. Pan Mang Jaja mah bade ngisi tabung gas dinten ieu mah, Bu. Pan stok gas tos seep, pasti tos mangkat wayah kieu mah, cek Jang Aji anu mairan. Bari ngaharap Bu Haji nitah manehna nganterkeun Neng Sarah. Kumaha atuh, Bu? Neng tos kasiangan, cek Neng Sarah ngarenghi ka indungna. Jang Maman, cek Bu Haji kegerewan ka Jang Maman anu keur nguyok di toko. Aya naon, Bu? Ih, panganterkeun heula si Neng ka kampus, geus kabeurangan. Mobilna bana kempes, cek Bu Haji. Cenah ku si awe atuh, Bu. Abdi mah moal tiasa nuju sibuk. Coba bade dongkap parang sakedap deui oge. Saurna teh ayeuna nuju di jalan, jawab Kang Maman bari tonggoy mukaan buku. Ari Jang Maman, nya geus we atuh ku awe ka ditu anterkeun jing. Make motor anu awe anu gede meh katingalina pantes, cek Bu Haji. Ngomong ka Jang Aji, plong hate Jang Aji asa bungah-bungangang anu dianti-anti saban poe pikeun manehna. Hayang jongjon paduduaan bari ngedalkeun eusi hatena anu salila ieu disidem. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, tuluy Jang Aji ngaleos ka jero rek ganti baju, make calana jeans warna hideung, kaos abu-abu, jaket kulit warna coklat. Sapatu merekna Adidas warna bodas,
Ledak buukna diulasan minyak Gatsby. Tuluy di sisiran mending ngajiripit. Jang Aji ngenteng kitu nate bari suara seuri. Sanggeus beres dangdan, tuluy ngarawel kunci motor. Celak naik kana motor ninja warna hejo. Ayo atuh Neng, tos yang teuing. Cek Jang Aji bari imut. Kade tongolad elot langsung balik deui, awas mun ka mana mendi. Cek Bu Ijah anu ngarasa hariwang nempo salakina dangdan rapi meuni beuki kasep jeung cahayaan. Moal atuh Bu, bari nage ngelod ka mana? Unggal dinten oge nguyak wae di toko. Jawab Jang Aji bari mesem. Neng mangkatnya Bu, assalamualaikum. Cek Neng Sarah bari suntangan ka indungna. Tuluy naik motor, keleuyeung motor maju lalaunan. Mimitina mah duana ngabaretem ngan jajantung anu teu eureun tatalu. Dag digdug marengan renghapna dua incan anu keur liwung. Katarsna anu nyaliara dina dada ngagalura lir ombak sagara. Nalika cinta sumarambah kana bayah, rasa endah anu taya wates wangenna kadeudeuh kaheman anu geus lila sirungan. Ayeuna tumuwuh mekar bareng jeung lumakuna waktu. Neng Sarah nu aya dina satukangeun jejaka gandang, poe harita ngarasa bagja bisa diuk deukeut jeung jalma anu salila ieu jadi lamunan. Sok sanajan diuk Neng Sarah rada doyong ka hareup, tapi manehna teu wasa ngantelkeun awakna. Keur anteng Neng Sarah galecok dina kabunga hatena. Ragamang leungeun Jang Aji, ngaragamang kana leungeunna. Kap leungeun Neng Sarah dicekel pageuh. Terus rada dibedol ka hareup. Cag leungeun Neng Sarah diecagkeun dina palebah cangkeng Jang Aji. Dag digdug der. Jajantung Neng Sarah terus motah. Karasa aya nu ngageleser haneut kana sakujur awak Neng Sarah. Ngahaneutan hate anu salila ieu simpe. Beluk Neng Sarah nyuuhkeun sirahna kana tonggong Jang Aji. Rakatak leungeun anu tadi ngan ukur sabelah muntang kana cangkeng Jang Aji. Ayeuna duanana leungeun Neng Sarah meulit kana cangkeng Jang Aji. Teu aya suara anu kaluar tina bibir maranehna, sabab duanana keur anteng diumbang-ambing ku rasa katresna, rasa bungah jeung guligah anu taya babandinganana. Neng Sarah meureumkeun panonna, ngarasakeun haneutna awak Jang Aji anu sarila ieu dipigandrung. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, saking ku anteng duanana ngumbar ka bunga, ampir-ampiran motor labas ngaliwatan kampus Neng Sarah. Untung Neng Sarah kaburu inget ngorepak bari ngalesotkeun tangkeupanana. Tos kalangkung, ceuk Neng Sarah ngabejaan ka Jang Aji. Nah kajong-jongan teuing teh. Tembal Jang Aji bari nyerenge. Anu satuluy nama Jang Aji balik arah muterkeun deui motorna. Sanggeus sababaraha menit anjog kanu dituju. Reg motor eureun dihareupeun gerbang kampus. Katingali aya saurang jajaka rada bala. Mirip urang Arab di kacamata tapi sarua kasep. Ngan kasepan kaneh Mang Guru ketang. Cager ari Mang Guru sok mana wae ah. Ngan kasepan kaneh Jang Aji ketang. Hei cantik, kok telat di mana heulanya? Saya dari tadi nungguan sampai kepanasan ieu teh. Cenah bari nyamperkeun ka Neng Sarah. Aya nu ngaheab dina hate Jang Aji. Nempo Neng Sarah disampeurkeun ku hiji jejaka bari nyebut cantik. Tuluy manehna ngagero ka Neng Sarah. Neng, awi heula nya.
Engke kinten-kintena bade tabu sabaraha dijemput? Tanya Jang Aji. Tabu satu wae, A. Jawab Neng Sarah bari imut tuluy ngagupaikeun leungeunna. Jang Aji terus neuteup Neng Sarah nepi ka ngilesna. Sanggeus teu katingali mah, piur Jang Aji ngajalankeun deui motorna nyemprung nuju ka imahna. Haha, cantik. Anu tadi teh saha sih? Jangan bilang pacarnya. Cek Julio nanya ka Neng Sarah. Anu ditanya kalah bingung, teu buru-buru ngajawab. Ari dibejakeun bapana asa moal percayaeun. Ari disebut bebende da puguh eta bapa terena. Antuk nama Neng Sarah ukur ngahuleng. Haha, hei, kita ras teh kalah ngahuleng cantik. Cek Julio ngagebah. Anu tadi teh kakak sepupu. Tembal Neng Sarah semu gugup. Haha, oh kirain teh pacar. Boro mah saya teh cemburu. Habis sepupuna meni ganteng gitu. Kirain teh rek jadi saingan. Jawabna Julio bari nyerenge. Mitra-mitra pemirsa dongeng Mang Guru, satengah 12 Jang Aji geus ngahurungkeun motor ninjana. Ngareunge sora motor dihirupan, Bu Ijah ngorepak cengkat tina diukna. Teh ka mana Aa? Bade ngajemput si Eneng. Pan tadi miwara ngajemput tabuh satuan Ibu. Walon Jang Aji. Ih, atuh sinamilu we jeung babaturanana. Pan loba baturna marawak kandaraan. Cek Bu Ijah nyari tanah teh semu camberut. Hawatos atuh Bu, bilih ngantosan jemputan. Pan tadi tos janji bade dijemput. Nyah jik atuh kade ulah sumaring pang. Tembal Bu Ijah kecap anu biasa sok disebut lamun Aji rek kaluar. Timburuna gede nempo kaayaan Jang Aji anu kiwari beki gagah tur gandang. Biur motor nyemprung nuju ka kampus Neng Sarah. Satengah jam Jang Aji geus anjog kanu dituju. Manehna anak gelik dina motor bari nitenan mahasiswa anu murudul kalaluar. Breh Neng Sarah keur lempang paduduaan jeung Julio bari ngobrol. Heab hate Jang Aji asa kaheboseun. Tidid cek Jang Aji ngahurungkeun klaksona. Neng Sarah ngareret bari imut. Haha, moal ikut pulang jeung saya? Tanya Julio. Moal itu jemputan tos nunggu. Saya ti heula nya. Cek Neng Sarah bari ngadadahan ka Julio. Oke, dah. Jawab Julio bari ngajanteng neuteup Neng Sarah nepi ka ngilesna.
Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, Neng Sarah anu dibonceng ngadedempes, manehna ngaharep leungeun Jang Aji ngarampa deui pigelang leungeunna, siga tadi waktu inditkeun. Teu lila pok Jang Aji nyarita. Neng, nah teu muntang atuh bilih geubis. Tuluy leungeun Neng Sarah ngaragamang kana cangkeng Jang Aji sabeula. Karasa nu muntang ukur sabeula. Tuluy Jang Aji lalaunan medol leungeun Neng Sarah anu sabelah deui. Tuluy diadekeun kana beuteungna. Di jalan hawa kacida panasna, maklum jam 1 keur meujeuhna panas tengah poe ereng-erengan. Neng, duh panas teu kiat. Mah asa haus ieu teh urang ngiuhan heula yuk. Ceuk Jang Aji bari mengkolkeun motorna. Mangga Neng ge sami haus. Walau Neng Sarah anjog ka patamanan, Jang Aji ngeureunkeun motorna, jurut duanana tarurun. Sanggeus meuli inuman jus alpukat, duanana tuluy laleumpang neangan tempat anu rada tiis. Sanggeus manggih bangku, gek duanana dario. Ret Jang Aji ngareret ka Neng Sarah anu keur anteng tungkul bari ngocek-ngocek sedotan dina gelas plastik inumanana. Neng, kah? Ari pamaget anu sok sareng Neng, eta teh saha? Anu nganggo kacamata sanes, Mohon. Eta mah Messi Julio, rerencangan Neng. Jawab Neng Sarah bari angger tungkul. Emang kunaon kitu, Tanya Neng Sarah bari ngareret ka Jang Aji anu keur anteng neuteup ka empang anu aya di hareupeunana. Teu nanaon, manawi teh bebene Neng, jawab Jang Aji. Sanes, Neng mah teu gaduh rasa kanu sanes. Perasaan Neng mah tika pungkur oge mungka. Jang Aji ngareret ka Neng Sarah, pasemon siga nu panasaran. Jang Aji tumanya deui. Perasaan Neng kanggo saha kitu? Waler Neng. Neng tos gaduh bebene. Waler Neng, waler. Jang Aji terus merekpak nanya bangun anu teu sabar. Luk Neng Sarah tungkul, tuluy nyengkatkeun sirahna. Renghap Neng Sarah narik napas jero, bangun anu hayang ngabudalkeun eusi hatena. Anu sarila ieu jadi bang baluh. Panonna anteng neuteup kosong ka hareup. Neng, ditaros teh kalah ngalamun, enggal geura waler. Ceuk Jang Aji terus maksa. Bade kumaha ngawalerna atuh, sok sanaos diwaler jujur oge da percuma. Pamaget anu saleme ieu dipikat tresna ku Neng tos pamohalan janten milik Neng. Jawab Neng Sarah, luk tungkul. Celak, cai anu herang ngecelak mapai pipina, tuluy ngecelak kana lahunan. Neng, ceuk Jang Aji ngisedkeun diukna. Tuluy nyengkatkeun gadona Neng Sarah, dibalikeun sinanyang hareup ka manehna. Ragamang ramo Jang Aji kana pipi Neng Sarah, tuluy nyusut anu ngecelak lalaunan. Neng, urang gadoh paraosan anu sami, kadeudeung sareng katresna urang,
anu dongkap dina waktos anu lepat. Dedeh kasalira, tresna kasalira, tapi aya hahalang anu pamohalan tiasa dilangkungan. Dede Neng, urang kadah kasiksa ku paraosan anu kacida endahna. Ragamang, leungeun Jang Aji kana sirah Neng Sarah. Dek sirah Neng Sarah diadekeun kana dadana. Tuluy Jang Aji ngusapan buuk Neng Sarah anu lempay. Segeruk Neng Sarah ceurik karasa peurih ngarakacak. Kunaon bet boga rasa deudeuh anu rohaka ka jalma anu geus pamohalan bisa kapimilik ku manehna. Jang Aji nyengkatkeun gado Neng Sarah, tuluy nyusutan cipanona anu terus murubut maseuhan pipina. Deudeuh geulis atos ulah dianggo ceurik balilihan sing percanten kana takdir ti Nu Maha Kawasa. Insyaallah kadedeuh urang bakal mendak jalana, teu kedah hariwang, teu kedah honcewang, apanan tos tangtos, panon poe oge moal ka mana surupna. Tos geulis teu kenging nangis, hayu urang uih bilih si ibu milarian manten, ceuk Jang Aji bari lalaunan ngalesotkeun leungeun Neng Sarah anu meulit dina cangkengna. Jung duanana narangtung leungeun Neng Sarah dicekelan pageuh ku Jang Aji. Anu satuluyna mah duanana laleumpang muru ka parkiran. Celak duanana naraek motor, geleuyeung motor dipajukeun. Anu satuluyna mah nyemprung muru ka imahna. Anjog kaburuan imahna, kasampak Bu Ijah keur ngajega dina teras bari neuteup seukeut kanu duaan. Euleuh mitra-mitra pemirtub, rupina waktosna parantos seep, insyaallah sanes waktos ieu dongeng urang teraskeun deui. Mangguru seja amit mungkur amit mundur. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cagah per mios.